Sakapeung urang ibu ieu teh siga taat ka Allah teh tapi ternyata naha loba masalah nu teu beres-beres buat teuing eta teh siga nu taat padahal keur aya nu ngahalangan. لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى أو أن الأيام Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da amma ba'd. Hadirin ikhwatul iman rahimakumullah. Ada ilmu, ada pengetahuan. Kalau orang mendapatkan ilmu, itu beda dengan orang mendapatkan sebuah pengetahuan. Ilmu itu adalah sesuatu yang diterima dan dapat dibuktikan kebenarannya. Itu namanya ilmu. Tapi kalau pengetahuan, itu tidak perlu dibuktikan secara kebenarannya seperti apa. Kita ibu jalmi teh gitu. Makanya aya majelis taklim. Majelis taklim itu artinya apa? Yang di sana ada satu majelis yang orang itu kalau mempelajari sesuatu itu bisa dibuktikan kebenarannya. Kenapa? Kalau tidak bisa dibuktikan kebenarannya itu namanya pengetahuan ngaranna. Kalau Bapak Ibu mengetahui sesuatu kan bae eta mah. Rek dibuktikan bener jeung henteu ge. Kenapa? Karena itu sebuah pengetahuan. Tapi kalau ilmu itu tidak bisa. Tidak bisa. Kenapa? Kalau kita mendapatkan ilmu, maka kita harus diuji. Nah, makanya pengujian manusia dalam konsep menerima materi itu ada dua. Hiji Pak ilmu tebunya ya. Hiji aya nu tina sakola min khilalil madrasah, ada yang dari min khilalil tajribah, ada dari sebuah pengalaman. Dokter kandungan jeung paraji eta teh sami-sami Bu ngaluarkeun orok tina rahim. Tapi bakal beda naon sababna? Karena dukun paraji mah ari paraji mah da teu sakola. Cacahkan teu sakola anu ngajuru tinggal sajami aya nu 15 nya. Aya anu 16 paling saeutik 8 genep padahal teu sakola. Tapi kalau yang ini kalau dokter kandungan dan bidan dia kan lewat atau lewat sekolah. Itu yang disebut dengan khilalul madrasah. Kalau yang ini kan tajribah lewat pengalaman. Tapi sakapeung Bu anu sakola pengalamanana eleh kudu teu sakola. Nya, ayeuna mah tinggal murang kali. Kadang kapungkur mah lamun aya ngajuru da tara aya kacaritakeun orok sungsan. Tara aya orok pabeulit ari-arinya. Kenapa? Morojol we kitu. Da ayeuna mah tingali orok teh anu sungsang, aya nu pabeulit ari-ari, aya nu nepikeun ka pun nepikeun sampai ada yang katanya ini tidak bisa keluar kecuali begini. Dan ternyata ini akan terjadi dari sebuah pengalaman yang atau ilmu dari di sebuah pengalaman dengan ilmu dari sekolah ternyata tetap aja beda. Walaupun dua-duanya diterima oleh kita. Malih ayeuna mah punten Bu, murang kali ayeuna mah da kalaluarna teh lain tina liang inungna ayeuna mah. Sumuhun sakitu sarakola. Sakolana malah luhur sabara ratusan juta enter sakola, tapi dia tidak keluar daripada apa? Dari lubang istrinya atau lubang ibunya. Ayeuna budak teh kalaluar teh dibesret aya nu ti dieu, aya nu ti dieu. Ari kapungkur mah teu aya. Makanya betul kan dalam sebuah keterangan itu disampaikan wa innal walad lamun budak keluar min ghairi makhraj dari bukan alat yang keluar aslinya mata engke ngadidik budak bakal lebih berat. Naon sababna? Sabab budak engke mah Bu ngadidikna teh lawan berat sabab teu kaluar ti nu liang anu aslina. Semua nya wayahna we da kudu didugikeun naon atuh tong liang atuh lubang sakitu we. Si pajar kerja ada kumaha ada bahasa Sunda teh kitu atunya punya. Kenapa? Karena dia kan keluarnya kan bukan dari asli. Kalau dulu enggak ada budak wah baheula mah tingali. Bujara murang kali kapungkur mah tinggal naon datara aya nu tempikeun ka baraungna teh model ayeuna. Karena apa? Karena ternyata dia juga keluarnya sudah beda. Bu ayeuna mah papuntennya budak ayeuna mah bud rek kaluar geus bisa ditangtukeun poe iraha jeung jam sabaraha geus bisa ayeuna mah. Naon sababna? Apan kaluarna lain tinu anu aslina. Ente murang kali teh dicanak ka dokternya dicanak ini begitu ibu cenah ieu mah kedah dibesret murang kali teh kedah disesar
malih masna tos dijadwalkeun bade iraha di sesarna teh, tos ditangtukeun bade dinten Senin, bade dinten Salasa. Kemudian kalau tidak Senin atau abdi nyenak Salasa, bade jam sabaraha sana, bade isuk-isuk, bade siang, bade wengi, tos bisa ayeuna mah kitu. Kalau dulu tidak ada. Karena apa? Karena sebuah konsep ilmu, nah begitu, itu tetap bapak-bapak, ibu-ibu harus dipertanggungjawabkan secara ilmiah, harus dipertanggungjawabkan kebenarannya, karena ternyata dari sebuah pengalaman juga itu akan menjadi sebuah ilmu. Mata kalamun aya ustad di dia engke nerangkeun teu gaduh gelaran keun bae, nu penting mah aya pengalaman, we pernah diajar. Urang teh tidak terpaku dengan gelar yang ada, tidak terpaku. Sakapeung gelarna mah ngaberebet ngan nerangkeunna teu kaharti. Naon sababna? Heuna meureun daerah wayahna we di lemur mah kudu bahasa lemur. Walaupun gelarnya banyak, wayahna tuh kudu nuturkeun gelar. Karena apa? Karena emang itu sesuatu yang kita terima itu kan tidak harus dipengaruhi oleh itu. Kenapa? Karena ada sebuah pengalaman hidup. Sok hiji deui nya kamari, ibu tinggalnya model kamari. Kamari nu daramang Covid, da eta teh sadayana ku ubar. Aya nu cager sorangan eta teh. Ku sabab ngadaharan vitamin teh cager-cager wae, cungdura cager sorangan we. Karena apa? Hayda kumaha atuh na. Karena apa? Karena dari sebuah pengalaman kan. Dari pengalaman orang itu akan lebih dia itu mengetahui seluk-beluk kehidupan dibandingkan dengan sekolah. Sekolah mah paling luhur S3. Pengalaman hirup mah bisa lila dibikin kairaha wae Pak. Mata kalamun aya aki-aki iswana 83 tahun tong dipapatahan ilmu kumaha hirup panjang umur dan geus panjang umur. Ya. Abah sebenarnya ngarah sehat, sebenarnya panjang umur, ketekeng tuang ieu, tekeng tuang ieu, kan umur lagi geus 83. Anu mamatahanana wae kerek 35 buating tapi kalau umur etanya. Karena apa? Karena dia kan sudah pengalaman. Itu yang disebut dengan pengalaman, namanya tajribah, yaitu pengalaman hidup akan menjadi sebuah pengetahuan ataupun ilmu. Maka hadirin yang dimuliakan Allah, disinilah kita untuk memahami bahwa ternyata apa yang kita pelajari itu tidak semuanya lewat sekolah. Tidak semuanya lewat sekolah. Model ibadah haji pas sareng umroh sakapeung mah tinggal punya sakolana mah teu luhur ngan unggal tahun angkat wae umroh nya tingali. Naon sababna? Sabab loba duit. Ditanya teh sakolana dugi ka iraha, cenah abdi mah dugikeun ka 2 SD. Nah sing mending ka umroh mun atuh dari umroh mah lain ku sakola. Malahan aya nu sakolana luhur teu umroh. Sabab nu waktu rek sakolana ge. Nah rek umroh ge naon sabab de sakola wae. Karena apa? Karena bukan seperti itu. Tetapi saya tidak mengecat atau tidak sedang membandingkan. Cuman ibu bapak engke lamun urang diajar wayahna ilmu teh aya teh pangeta ataupun apa? Sesuatu itu diambil dari dua. Ilmu itu diambil dari dua. Satu dari belajar secara akademisi, yang kedua dari pengalaman hidup. Matak ibu bapak di DG mungkin pengalaman hirupna mah leuwih panjang tibatan sim kuring. Saya mungkin usianya sekitar 40-an lebih. Orang tua yang sudah 50, 60 itu kan lebih panjang pengalaman hidupnya. Mungkin suatu saat saya pun akan belajar kepada ibu-ibu bapak-bapak dalam bab lain yang saya belum pernah mempelajari itu. Nah, eta nu kahiji nya. Jadi sakali deui belajar itu tidak harus lewat proses akademisi. Ibu-ibu ge di dieu. Di dieu ge sarua diajar ieu teh. Pan kete nu nerangkeun di dieu teh aya doktor, aya profesor, aya magister, aya sarjana, aya kiai. Kenapa? Kita sudah serap semuanya. Kenapa? Dan kita akan mendapatkan ilmu dari mereka yang sedang belajar dengan kita. Nah, itulah kuncinya. Maka nanti kalau ada orang mengetahui sesuatu, maka tidak perlu ditanya apa dalilnya kalau emang itu sebuah pengetahuan. Tidak perlu ditanya, Bu. Kan naon sababna? Da eta mah pengetahuan hungkul, ya. Kemarin ada orang yang datang kepada saya, Bu, bulan apa saya lupa lagi. Kebetulan dia punya penyakit. Jadi aki-aki 71 tahun ririwit. Gering wae satos dikantunkeun ku bojona. Pak Ustad cenah ieu tinggal cenah pun bapa cenah ririwit cenah. Dicana ka rumah sakit ayeuna teh saminggu dagjag ka rumah sakit deui. Ka rumah sakit deui cenah duka kunaon cenah sim kuring teh. Eta saur dokter naon? Mun teh ayana naon cenah tapi ririwit wae. Ayeuna ku sim kuring teh dicanak ngobrol we. Pak Haji kunaon atuh sing teh ririwit tinggal barudak karunya keseleut. Naon Bu jawabanana? Pak Ustad abdi teh kesel cenah naon? Abdi teh hayang kawin deui ulaheun ku budak tuh.
tinggali. Cuman pancara kan bojona teh ngantunkeun benernya ngantunkeun cenah. Abdi teh cenah kesel ka barudak. Nah kesel kumaha cenah abdi teh hayang kawin deui tapi arulaheun ku barudak cenah. Dak pajarkeun teh kieu apa tong kawin deui da moal anu leuwihnya tibatan si mamah kitu. Nya ari abdi cenah ulah kawin ari barudak cenah geus caricing di imah. Nya abdi teh keung cenah kieu. Jadi unggal magrib teh josing sarariak cenah keung eueuh nu maturan abdi teh. Da apa mas yang lain hayang kawin teh hayang nanaon da geus aki-aki cenah ngan hayang aya batur ngan ulaheun ku barudak tuh tinggal ibu sakapeung penyakit mah Pak lain tina tuangeun tah tina pikiran ieu kan pikiranna kitu akhirna diobrolkeun ku simkuring teh ka putrana hadir sing teh naon itu si bapak teh da lain ku penyakitna naon kunaon Pak Ustad eta sing teh ngobrol jeung Ustad hayang kawin deui ngan ulaheun tuh laras teh muhun cenah da abdi teh cenah sakeluarga teh kitu tong kawin deui apalah da moal anu leuwihnya sakit tuh kade sing teh lamun bapak ulah kawin deui sok atuh dagoan urus ku saarea akhirna kumaha tuh Ustad urang kawinkeun we da eta obatna nya urang da obatna eta atuh nyari ka kumaha tuh urang neangan sing teh budak calonna milarian sing budak teh lembur aya budak karek kaluaran saeta mualimin nya nuhun ada kudu jadi obat hari dibere ini deui malah jadi obat. Da nyatana 7 hiji dibere 70 kan ngaden riweuh ya. Ngurusna atunya ayeuna ya dicana ke neng cing teh kaju. Aya urusan sing di Bandung yuk. Nah, ieu mah ngurus heula we panguruskeun cenah bisi tuang leuteutna. Omuna atuh cenah Pak Ustad. Milu we budak teh. Nah, diurus biasa can dikawin eta teh Bu. 2 minggu kemudian jawab kau usah dawatos nanya David teh paruguh sana mun ngaladangan sana Pak Haji sana mun ieu hoyong tuang Pak Haji abdi teh sok pake trok wae dinten teh geus sana pake trok ari aki-aki mah ngurunyud gitu sana atuh kumaha sana wios abdi mah sana ridho mangga sana bisi Pak Haji sing teh hoyong ka abdi mah mangga neng bae sing teh meungpeung da geus naon sababna ngarah tereh sakitu we ya, pan itu 7 hiji nya Bu tinggal akhirnya apa ditikahkeun ya Pak. Tinggalnya ieu teh disebut pengetahuan ditikahkeun ya Bu. Alhamdulillah eta mah. Begitu samingon ditikahkeun lebet ka 10 dinten teh jerek yo langsung jaga tuh eta mah. Nu tadina teh ngulu teh di kamar hulang-hulang Bu ciganya hulang-hulangnya puguh atuh naon sababna keung ayeuna mah wah Pak acolok-acolokan gitu ka dieu atuh naon sababna aya penyemangat dalam hidupnya walaupun maaf ini tidak ada hubungan dengan hubungan apapun dia aku sabab aya batur hungkul ayeuna teh Pak ayeuna teh saya Bu acolok-acolokan itu ka dieu puguh we atuh 7 hiji dibere 17 nya tong boro-boro aki-aki Ustad ge daek sakitu we atuh. Tah eta jadi penyakit teh sakitu we. Ustad dari eta aya riwayatna, riwayat saha eta cenah hadis saha? Hadis lah ieu mah. Ngan eta mah pangalaman we sakitu. Aya pangalaman tapi bakal jadi ilmu. Keur simkuring jadi ilmu kumaha engke. Bisi hiji waktu urang boga kolot dikantunkeun ku salah sahijina kade budak tong ngahalangan kawin ka kolot. Entong kumaha takdir Allah we sabab naon bisi engke teh aya nu ngaganjel dina pikiranana ma atoslah marek nangan di naon cenah moal aya nu leuwihnya hati si bapa entong bisi aya nu bogoheun nya teh naon Bu da kudu dijelaskeun kenapa karena ada juga yang dia pribadinya yang tidak mau ada yang pribadinya tidak mau cenah mama apa mama kawin deui cenah ngeusesna panguruskeun ku saarea kalau yang begitu tidak ada masalah tapi lamun anu kieu kan itu apa artinya nanti bakal timbul penyakit-penyakit yang sebetulnya bukan dari dia salah makan tetapi mungkin dari salah pikir itu pikir tah Bapak Ibu nu kieu tah. Jadi bagaimana orang itu menghubungkan sesuatu dengan Allah sakapeung urang ge teu ngarti. Teu ngarti. Naon anu jadi masalah di jelema nu eta. Nya. Punten Bu nya, da urang ge sakapeung Bu teu ngarti. Ari salaki teh hayang naon ieu teh. Unggal balik jamadun. Unggal balik sinabul anon kitu wae eta teh urang teh belain naon bisi teu ngarti naon aya dina pikiran salaki urang. Makanya kan aya lamun salaki hayang nyaman di imah lakukeun tilu pan eta teh aya geuningan dina keteranganana naon sababna sabab otak lalaki jeung otak awewe beda
punten, lalaki mah lamun aya masalah can beres di pikiran tuh. Kenapa? Karena laki-laki ingin menuntaskan ngan urang sakapeung teu sabar. Nang lalaki mah neangan solusina aya waktu. Teu bisa langsung pok torolong lalaki mah mikir heula ari urang mah hayang beres wae. Matak cing ngarti ieu teh aya naon atuh. Lain salaki teu taat ka urang ini hare-hare cenah bapak mah cenah tingali cenah teh kitu ngageroan teh tadi kade bisi lain naon bisi keur torek. Ya, ulah wakanyalahkeun. Nah, berarti satu hal yang harus dipahami oleh Allah ataupun oleh kita, bagaimana kita terhubung dengan Allah. Contoh, ibu bapak gaduh nomor SIM kuring, lamun nga-WA jeung nelpon bakal nyambung da sesuai nomorna. Ustad abdi teh nelponan ka ustad nga-WA nah teh dijawab-jawab, tingali nomorna ditinggali teh oh salah nomor hiji moal nyambung. Ayeuna bagaimana dengan Allah? Dengan Allah lebih dari itu. Orang saja kalau dia terhubung ataupun orang saja kalau dia ingin connect, ingin terhubung dengan nomor yang lain, kalau salah nomor itu sudah tidak bisa. Komo imah jeung Allah Pak, jeung Allah mah langkung ti kitu. Ibu bapak gaduh TV remote nah teh sesuai jeung TV nu itu mah hurung mah non sababna tidak terhubung. Jadi harus dihubungkan dengan sesuai apa yang ada dengan kita. Kernaon HP alus ge ngaran we Apple tapi tara boga kuota nya meni gaya HP na mah wah cenah meninggal anu sabaraha nu 13 juta abdi mah cenah HP na ge nu 18 juta tapi unggah di WA tara ngajawab daweuh kuotaan wae atuh. Dan nu penting mah kuota na nya ge HP jadul Pak. HP-na jadul, tapi tiap ngajak, tiap di WA ngajawab, tiap aya komunikasi jalan. Kenapa? Karena yang paling kepokok manusia itu bukan casingnya, tetapi apa? Kuota. Nah, eta. Yang kedua, kalau sudah punya kuota, hubungkan dengan yang terhubung. Nah, sambungkeun. Ibu, bapak, sambungkeun. Jangan ada salah nomor. Urang ge ka Allah teh sami ieu teh. Ada sesuatu yang kita tidak tahu bagaimana menghubungkan kita dengan Allah. Sakapeung urang ge ibu ieu teh siga taat ka Allah teh tapi ternyata naha loba masalah nu teu beres-beres buat teuing eta teh siga nu taat padahal keur aya nu ngahalangan. Apa yang menjadi penghubung dengan Allah? Bagaimana orang itu terhubung dengan Allah? Maka Umar bin Khattab ditanya, ya Umar bin Khattab katanya, bagaimana atau adakah cara orang terhubung dengan Allah? Maka Umar menjawab ayat 3. Ayat 3 cenah ngarah urang kahubungkeun jeung Allah. Cara berhubung atau terhubung dengan Allah itu yang pertama adalah apa kata Umar? Bidoa. Yang kedua adalah apa? Bisolat. Yang ketiga adalah bil Quran. Ini 3 yang akan menghubungkan kita dengan Allah. Tah ibu bapak urang jelaskeun we hiji-hiji. Lamun kabujeng waktosna, alhamdulillah teu kabujeng waktosna mah nya sakawaktosanana we. Da teu kudu tamat ngaji mah. Nu penting rutin sakitu we. Nya mata ngadoa ka Allah teh Allahumma rzuqni Allahumma bijidni ilman warzuqni. Tah eta ngadoa ka Allah mah keur naon ngaji lagi ari teu paham. Da ngaji mah nu penting mah paham. Naon sababna? Loba jami anu getol pangajian tapi teu bisa ngamalkeun. Naon sababna? Tiap anu diterangkeun ku ustaz teu paham. Dah kudu paham ngaji mah. Jadi balik pengajian teh oh nya paham diamalkeun. Nah abu teh diamalkeun nu tadi ti ustad. Da teh paham cenah abdi mah cenah. Ustad teh tadi teh nerangkeun naon cenah dijol katingali ustad teh cenah koneng poek we ustad teh cenah. Nya eta mah nya paham atuh naon sababna da moal nyambung ari nu kitu mah nya. Kenapa? Karena itu Bu. Persoalannya adalah apa? Robbi jidni ilman warzuqni. Nah, harus paham begitu ya. Harus dipahami. Kenapa? Karena ini proses kita belajar. Makanya jangan lama-lama kalau ngaji, kalau ingin paham sakitu we, kudu anu kasarna ku otak. Jadi mulih ti dieu teh ibu hampang ngamalkeunana. Naon sababna? Karena kalau tidak hampang ngamalkeunana eta teh bakal jadi berat. Hiji, doa. Nah, itu kan. Bagaimana kita cara? Jadi bedakeun Bu, ngadoa jeung maca doa, Pak. Orang berdoa dengan dia itu membaca doa berbeda. Lamun anu maca doa mamali ijabah. Anu diijabah mah jami anu ngadoa. Pan aya jaminanna dina Quran, ud'uni astajib lakum. Ustad abdi teh sanatos ngadoa ka Allah teh tapi teu diijabah, bohong. Bohong. Naon sababna? Sabab anu diijabah mah
Kalau orang berdoa itu pasti diijabah. Karena jaminannya apa? Ud'uni astajib. Nah hati acan diijabah. Nah hati diijabah wae. Berarti lain keur ngadoa, tapi keur maca doa. Kartos teu? Sok bu sakali deui. Nu maca doa mah nya ge panjang moal diijabah. Sabab naon? Kan keur macakeun doa eta. Lain keur ngadoa. Anu tawaf nah hati diijabah, da lain keur ngadoa, keur macakeun doa. Anu sa'i nah hati diijabah, lain keur ngadoa, keur macakeun doa. Naon sababna? Karena nanti orang yang berdoa dengan orang yang dia membacakan doa beda syaratna. Pak Ustad punten pang macakeun we doana, moal diijabah, Pak. Nya ge ngaberebet. Ku urang teh hanas diaminan, nah hati diijabah, da keur macakeun doa eta. Nya. Kartos. So, ibu teh terus punten sinapang macakeun doana, kade moal diijabah. Naon bedana jeung budak? Robbana pilli wali walidayya warhamhuma kama robbayani shaghira. Eta budak keur macakeun doa. Diijabah moal. Da can ngartieun budakna ge naon si doa nu etanya. Kenapa? Karena berdoa itu bukan harus panjang, bukan harus dengan bahasa Arab, tapi kaharti ku urang jeung kudu ngadoa jeung ngadoana. Urang kudu kaharti ngadoa. Aya jami sumping ka sim kuring, Bu. Jodrak dak we nerangkeun ku bahasa Inggris. Sim kuring teh apa bahasa Inggris? Ibu ari demai ibu teh naon aya kaperiogian naon? Itu teh bahasa Inggris Ustaz. Ka ari teh kaharti. Kira-kira saya akan memberikan sesuatu bagi orang itu? Tidak mungkin. Kenapa? Karena saya pun harus mengerti dan dia pun yang meminta harus mengerti. Kenapa? Karena emang pembuktian sebuah doa itu bukan dari bacaannya, tetapi dari mana? Tok bu tinggal. Matak Allah mah tinggal hebat Rasul mah. Rangkaian ibadah haji jeung umroh arah renteng doana tuh. Ti Ruknul Yamani ka Hajar Aswad eta teh ngan doana ge Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Tong boro-boro jalma anu sakola, jalmi anu teu sakola ge apaleun doa eta mah Pak. Kabayang lamun dinuju tawaf doana kudu ngaberebet panjang, kabayang ku sim kuring anu teu apalean anu apalana awon moal daraek umroh moal jeung haji. Naon sababna? Da bacaanna atuh loba. Eta ngukur sakitu, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ieu mah sadayana ge apal. Salat di makom Ibrahim tinggal makom Ibrahim, kemudian Ka'bah, Allahu Akbar, rakaat kahiji Al-Fatihah, anu baca suratna naon? Al-Kafirun, anu kaduana naon? Al-Ikhlas. Pan ieu mah bacaan urang di Indonesia atuh. Da urang ge sarua eta teh mun teu kuliah pan kulhu. Eta teh dianggo deui di ditu. Naon margina? Kan Allah mah ngaringankeun ka urang ngalawan Rasulna. Karena apa? Kul huwallah jeung kuliah mah tong boro-boro jalmi nu sakola, nu teu sakola ge apaleun sakitu we. Kabayang ku sim kuring Pak, lamun nuju salat di makom Ibrahim anu dibacana kudu Quran surat Ali Imran. Rakaat kahiji Ali Imran, rakaat kadua Al Dariyat. Duana teh arapal. Nah harulang sok rek maca naon? Tapi ku Rasul teh diajarkeun nu gampil. Naon sababna? Da kudu kapaham ku urang. Doa ge sami. Kuring aya kamari nyana bu jamaah ti payun eta pasea keukeuh istrina tawaf teh geus tuju, pamaji salakina keukeuh genep. Naon sababna? Da salakina karet teh sahiji keneh. Ari pamajikanna karet teh geus pindah ka behatna. Pokoknya make pindah karet saputaran, pindah karet saputaran. Begitu putaran nu terakhir cek bojona teh, "Bapak atos beres." "Ah encan cenah." "Atos cenah." "Ieu mah geus beak karetna." "Ari Bapak hiji keneh." Padahal patung-tungtun coba. Salaki jeung pamajikan patung-tungtun karet beda hiji geus coba. Pasea atuh di dinya teh. Naon sababna? Keukeuh cek pamajikanna teh geus setuju. "Ah encan hiji deui." "Atos setuju ieu karet mah beak." Cek salakina teh, "Bu asa minahkeun dua cenah tadi kitu." Lain meureun Bapak mun kaliwat meureun minahkeun. Tuh Bu dordar eta teh di mana? Di caket Hajar Aswad. Panggil Ustaz ka dieu. "Aya naon Bu?" "Ieu sing teh Bapak jeung Ibu cenah pasea naon?" "Ibu mah da geus setuju. Da Bapak sing teh Bapak karet genep ari Ibu tadi jeung saha?" "Mun duaan patung-tungtun." "Manya patung-tungtun beda karet atuh sing teh teh." Akhirnya kumaha? "Ibu yakin nu mana?" "Ibu yakin 7." "Yakin Ustaz." "Ari Bapak Pak Haji?" "Abdi yakin Ustaz genep." Terus rek kumaha ieu da bingung sok cobi nyonya. Atuh bade kumaha cenah? "Mun saena kumaha sar Ustaz?" "Eta ibu rek ngambilna." Sok naon sababna? Karena ini sesuatu yang tidak mudah diputuskan. Kalau tidak paham ini akan menjadi masalah.
Ayeuna kumaha sok ijtihad wanana, lamun dicanak genep berarti kudu tawaf di hiji, lamun dicanak 7 berarti beres. Ngan masalahna Pak Haji regreg lamun dicanak 7 abdi teu raos usadna da abdi kurang keneh tuh kitu. Ayeuna kumaha sok we atuh, ayeuna diambil keputusan kana ibunya wios ibu nguriling deui da Pak Haji ngarah regreg atunya wios usad abdi ngelehan. Keun lamun ibu bener menang 3 pahalana, lamun Pak Haji salah Pak Haji hiji, lamun Pak Haji nu bener sing teh karek genep ibu anu menang hiji Pak Haji menang 3 wios ustad abdi mah akhirna nguril atuh usad disarangan ku usad naon usad nu beda geus beres. No sim kuring teh moal tim kuring teh aya masalah milu dibawa dosa na sing teh nya usad mah tos beres ari mun anu usad ngiring-nguriling we cenah atuh sing teh da kudu jelas nguriling ge atuh sing teh da kudu aya elmuna. Akhirna nguriling bu tawaf deui eta sajajalan ku simkuring ditinggali tawafna teh bari pasir we. Nah, sok bapak teh cenah ting mah jadi sakuriling deui cenah. Ari mah eta cenah karet jual beak cenah tuh kumaha eta enggak. Ari tadi di Yaman ngadoa teh henteu cenah poho pasyawe abdi teh cenah. Coba bu ta eta artina kumaha tinggal bu teu enteng eta teh mereskeun karya teh. Makanya Robi jidni ilman warzuqni kudu paham. Kalau tidak paham itu tidak akan apa? Tidak akan tahu apa yang kita lakukan. Akhirnya apa? Bapak-bapak, ibu-ibu, ngadoa ge kudu paham. Kalau tidak paham jangan, harus dipahami dulu. Kecuali kalau doa-doa yang di sana diajarkan oleh Rasulullah tidak boleh diganti. Seperti apa? Kita berdoa ketika sujud dan ruku, subhana rabbiyal a'la, subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Mangga eta mah detek yang digentos ku bahasa Sunda. Tapi di luar doa yang itu kata Rasul diizinkan paksiru doa fi sujud faqominun an yustajabalakum. Silahkan anta berdoa dengan bebas dengan bahasa apapun. Yang penting kaharti ku urang jeung kaharti naon urang teh kaperluanana. Tah eta nu disebut dengan paham di dalam berdoa. Maka hadirin yang dimuliakan Allah, muncullah 3 kelompok orang ketika dia berdoa. Nah, ti dia Pak, bentena. Aya jami teh 3, hiji aya jami anu sok ngadoakeun sorangan. 2 aya jami anu sok menta doa. Anu katilu aya jami anu sok ngadoakeun batur. Tah ieu beda ieu teh. Nya, tuh tinggal ibu bapak tinu ngadoa wae muncul beda. Hiji aya jami keur soranganeun we ngadoa teh eta mah tara keur batur tara keur sasaha dengan doana teh kieu Allahumma rzuqni Allahumma rfa'ni Allahumma arhamni. Ustad kenge ngadoakeun nyalira mangga we teu dilepatkeun ku Allah ge bu, teu dilepatkeun ku Rasul ge. Kenapa? Karena setiap orang memiliki masalah sendiri. Buktinya Rasul mengajarkan ada Allahumma rzuqni, ada Allahumma rfa'ni, ada Allahumma arhamni. Artinya kita berdoa untuk pribadi kita. Ngan wayahna doa eta teh ngan saurangeun we urang hungkul teu aya kaitan jeung jami jijireun urang sabab urang ngadoana keur sanyaliraeun. Nah disebut teh naon Bapak Ibu? Disebut teh naon? Mandiri. Iya mah doa urang mandiri we teu percaya ka batur doa ka batur tara mere ka batur nu ieu mah sorangan we kemampuan abdi. Tah eta makanya doa-doa yang seperti ini sudah diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mata ibu bapak lamun ngadoa nomor kahiji doa untuk kita sendiri. Mata lamun urang nyungkeun sehat ke Allah, nyungkeun panjang umur ke Allah, ya silahkan saja kita minta. Wa'atil hayati fi taatika, ya Allah panjangkeun umur abdi ngarah bisa taat ka anjeun. Mangga Bu. Tapi urang aya nomor 2, aya jalmi anu sok menta doa ka batur. Tah jadi aya ieu mah ngan mentaan doa we eta mah teu kau papanggih jeung nu saleh dipentaan doana teh. Ya lebar ya Ustadz ya penta doana teh. Ya Ustadz ya penta doana teh. Orang-orang yang seperti ini salah enggak? Dan tidak, mangga we. Ibu bisi bapak percaya diri ngadoa ka Allah, menta we doa ka batur. Sugan we doa anu itu dijabah keur urang. Apa ada buktinya? Ada. Siapa? 1 Ubay bin Khalaf. Yang kedua siapa? Kemudian yang kedua Anas bin Malik. Ubay bin Khalaf itu adalah seorang yang dia pedagang tapi icalanana teh tara payu. Akhirnya datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, doakeun abdi sinanon, abdi teh dagang teu payu wae, abdi hayang jadi jalma beunghar cenah. Pangdoakeunlah cenah. Dan Nabi mah pasti doana diijabah ku Allah tuh gitu. Itu Ubay bin Khalaf Bu. Dia minta kepada Rasul untuk didoakan. Da mentaan doa ka batur ieu mah. Ya.
Teu kudu tebih-tebih teuing. Make jeung ka Jawa rek minta doa. Di dia ge loba nu soleh mah nya. Oh jadi gede ka mana? Bade ka Kalimantan. Bade minta doa. Nah kos ulah eueuh urang dieu. Nya ka urang dia we heula ari nu soleh mah. Penta ku urang Pak. Suunkeun ku urang Bu. Ubay bin Khalaf kemudian apa didoakan oleh Rasul. Apa yang terjadi? Usahanya dagangna bubuyalan nepikeun ka anjeunna batina luar biasa. Apa yang terjadi setelah didoakan oleh Nabi dan dia kaya, ternyata dia menjadi orang yang hartanya pakai melawan Nabi. Mohon anjeunna tos beunghar seep hartana teh pikeun ngalawan Nabi. Tiap aya Rasul di dinya ku Ubay bin Khalaf mah diserang dan hartanya habis untuk membunuh Rasul begitu. Cek Nabi teh ieu cenah sakitu doa ti kaula cenah ieu jelema cenah aya nu kitu tah eta saha Ubay bin Khalaf ieu teh Pak diulangi sok aya geuningan nya nyungkeun doa ka ustad doakeun abdi cenah hayang lancar usaha begitu lancar teh torojol ustad teh jol ibu alhamdulillah tos lancar bapak mohon ustad mana teh doa ti abdi aduh kasna da abdi teu rumaos kitu teu ngaku sakitu ustad ngadoakeunana teh cenah naon sababna sieun menta meureun nya sieun menta meureun jol langsung kitu henteu nabi teu rumaos ieu teh dupi ieu ustad saha ustad ucu nu ngadoakeun teh asa lain kieu ustad ucu kitu coba apa. Nah, jadi aya jalmi anu emang kitu eta teh tak kapungkur ge zaman Nabi aya nu kitu aya jalmi nu sok nyunkeun da percaya Rasul teh doanya diijabah dipenta ku manehanana tapi begitu diijabah oleh Allah ternyata dia membantah kepada Rasulullah banyak termasuk Nabi termasuk siapa termasuk Korun juga sama Pak. Korun itu awalnya orang miskin. Dia orang yang tidak punya. Begitu dia minta doa kepada Nabi Musa berdoa kepada Allah, diijabah ku Allah. Dan akhirnya Korun menjadi orang yang sangat kaya luar biasa. Mata disebut lagi harta Korun. Tidinya itu teh buburialan, tapi kumaha kajantenanana. Korun kemudian dia melawan Musa dan dia menjadi pembangkang Musa. Geus didoakeun ku Musa tapi ngalawan Musa. Nu kieu eta Pak resikona. Tah eta Bu, resiko minta doa ka batur teh di mana nu ngadoakeunna ku urang dipohokeun. Engke teh bisa jadi istidraj. Mata punten pisan. Tong nganggap enteng ka jalmi anu kuleuh buating doana leuwih diijabah tibatan urang. Ah cenah budak eta teh cenah jalmi teh nikuleuh cenah kaduwul kitu nya. Urang teh kade Bu, bisi kieu Pak, doa anu eta teh leuwih diijabah tibatan urang. Kan aya hadisna Rasulullah, jangan Anda enteng orang yang dia itu perawakannya kumal dan dia itu lusuh, malahan buat ting doana leuwih dijabah tibatan urang. Karena apa? Karena itu connecting dengan Allahnya lebih hebat dari itu. Nu kadua aya nu nyungkeun doa tapi sukses dunia akhirat aya saha? Anas bin Malik. Anas bin Malik gesam nyuhunkeun doa ka Rasulullah. Ya Rasulullah, abdi cenah pangdoakeun naon? Abdi geus cenah capek jadi jelema miskin teh. Hayang jadi jelema beunghar tuh tinggal. Mangga Bu nyuhunkeun doa yang beunghar mah ka ustaz. Nang tingali ustazna beunghar teu. Tingali teh ustazna lebih sangsara tibatan urang jadi teu percaya. Mudah urang datang ka dukun, hayang beunghar pan dukun ge kopeahna we soek. Maka jangan dipercaya. Makanya maaf Ibu Bapak, saya sudah tahu Presiden 2024. Saya sudah tahu Pak. Mitos saya di dia Presiden 2024. Betul, saya bukan dukun. Saya udah tahu. Saya usah apa di mana. Pokoknya mah Presiden 2024 lalaki sakitu. Simun. Nah sababna padahal atau saya keluar calon tilu lalaki unggul. Ya. Kemudian nanti kumaha engke we dagoan bunya. Naon sababna tong boro-boro jadi presiden. Daun wae ragrag ka mana ragrag. Da tos saya di Lauhil Mahfuz mah nya presiden teh aya. Maka nanti kumaha usah cara pembuktian dagoane 2024 sok bakal aya presiden saha. Kita joki oh nya nu cek Ustad Ucu teh ya geus apaleun presidenna. Ieu geuningan eta kitu. Kan eta mah teu kudu jadi paranormal nu kitu mah nya. Nah akhirnya apa dia datang kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, abdi teh cenah hoyong doa teh hoyong beunghar cenah abdi teh. Nya zaman kapungkur gitu, panya jalmi mah jadi teu bisa susah hirup teh. Hayang senang wae. Hoyong senang wae. Nya, kemarin saya diundang pengajian ibu-ibu di Bandung. Ya di kota. Itu pengajian khusus ibu-ibunya yang sosialita yang dia hampir tiap bulan piknik. Piknik teh lain di Indonesia, Pak. Ka Tokyo, ka Paris, ka Itali gitu. Pak Ustad,
bisa nggak katanya pengajian ini di ibu-ibu ini untuk umum Bu? Nggak bisa Ustaz, harus orang yang masuk grup ini karena kami suka piknik ke luar negeri katanya. Musim kuring ditinggali hari henteu di tedunan punya hayang apal kumaha beungeut nu sok pariknik gitu. Cuman ari jeung utara piknik mah mineng papangi. Hayang apa sing teu sok pariknik teh kumaha. Da eta teh nya we begitu lebet ka ruanganana. Betul tidak boleh siapa. Setiap orang itu setiap jamaah itu bawa mobil, mobilna wah keren. Itu disupiri oleh orang. Tiap-tiap mengan supirna ngadaragoan di dinya. Begitu lebet ka jero teh. Wah nya Bu. Minyak seungitna ge nepikeun ka ngeulir si mukur. Mohon, naon sababna da minyak seungit lain anu 100.000 anu 2 juta 3 juta atuh di tiap jalmi tadi itu ngecek kireng mimi tingawitan stium nepikeun ka diberikan ka ieu sapatuna eta teh nu pangaosna teh ratusan juta marawa kantong nu ratusan juta ngaberebet emas pangian cing teh ieu oh da katingali Bu beungeutna ge kinclong mohon da beda anu sok piknik mah da glowing anu tara pikir mah ngagulawing. Ya. Ya Allah sing teh cing kuat teh gitu. Da mohon, saya maaf Bu ya, saya maaf. Dari saya sudah berpikir, sing ngaji mah mending masyarakat biasa we. Naon asa beban mental. Sabab naon da ningali emas ngaberebet ieu kantong ditemong-temong dihareupeun batur mah nyeun batur mah ngieun catatan ngaji teh. Ieu mah nemong kantong tas Bu. Nemong-nemong iya aya nu emasna ngaberebet ngadoa ka Allah si Allah cing kuat naon sababna ieu teu kuat naon sababna da beungeut gareulis da usah ge normal atuh ari pangajian gareulis tabiakna naon bisi teu aya bisi naon bisi kagoda ayeuna Bu nanti ya saya kalau begini pengajiannya saya tidak akan masuk. Kenapa Ustaz? Ibu mending campur aja pengajiannya siapapun yang boleh masuk. Nu kasihan. Kalau ini yang piknik saja ke luar negeri, teh geus pangajian teh jual ngobrol tuh gitu jual kieu. Nanti kita mau ke Korea dulu, katanya mau ke Paris dulu. Coba cik keneh diterangkeun. Jual ngobrol eta, ibu cing karunya cing teh tah ka jalmi anu ka kebon binatang we can pernah. Mohon pan aya nu can ka kebon binatang acan bari gigireun kebon binatang kira coba. Can pernah asup-asup acan teh da kudu mayar 80.000 cenah. Abdi makanya mending nolol we tina kaca kitu. Tapi itu ada yang begitu. Tapi punten Pak, begitu ada seorang jamaahnya, dia langsung cuci darah baru pulang dari Cina cuci darah. Pak Ustadz minta doanya, istri saya pulang dari Cina cuci darah tuh. Dan begitu mah butuh doa Ustadz. Akhirnya kumaha ibu bapak alhamdulillah. Inilah proses yang kita minta doa. Akhirnya apa? Diijabah oleh siapa? Anas bin Malik minta kaya kepada Rasulullah dan akhirnya diberikan kemudahan. Allahumma aksir malahu wa aksir auladahu wa atil hayatu hapi ta'atika. Sampai Anas meminta satu doanya diijabah ibu ku Rasul didoakeun ka Allah leuwih ti hiji. Padahal nyungkeun mah beunghar ku Allah teh ku Rasul teh disuhunkeun ka Allah. Ya Allah katanya panjangkan atau ya Allah ataupun apa sing loba hartana. Anas ge buburialan Pak geus doakeun ku Nabi. Burial. Kemudian Anas anaknya banyak sekali. Setelah dia didoakan oleh Nabi, menurut konon dalam riwayat Anas anaknya sampai 83. Sampai karena didoakan katanya oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Anaknya sampai banyak dan katanya Anas itu usianya 126 tahun. Nyuhunkeun beunghar ku Nabi didoakeun tilu. Da Rasul tahu ini Anas pisoleheun jelemana. Lamun harta loba kudu panjang umur keur ngurusna, kudu loba budak anu neruskeun harta anu diurusna bade kumaha. Akhirnya doa itu dijabah oleh Allah dan ternyata Anas menjadi sahabat Rasulullah yang soleh dan beunghar umurna panjang. Eta teh nomor 2. Jadi aya jami anu sok menta doa kabatur. Alhamdulillah. Ibu kenging bapak ngadoa nyungkeun ka nu sanes? Mangga nang anu ngadoakeunana kudu leuwih soleh tibatan urang. Ngarah naon? Ngarah diijabah sakitu. Naon sababna? Sabab lamun menta doa kanu kotor bari urang leuwih bersih kan eta teh ngadoa kotoran kana doa urang. Nya. Makanya kalau ibu bapak duduk di tempat atau kalau kita
pakai celana yang putih, jangan duduk di atas tanah yang kotor. Tah teh ngadoa teh ya. Sakirana Bapak Ibu bersih, urang teh Bu jalmi-jalmi soleh kade tong minta doa kanu kotor. Naon lebar, urang mah geus yakin diijabah ku Allah, itu macan tangtu. Tapi kalau kita minta doa pada orang lain, itu adalah sebagai tawasul kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Anu katilu aya jami anu sok ngadoakeun batur. Tah, ieu mah ngadoakeun musanet. Cing sarehatnya, amin. Ibu, cing seueur miliknya, amin. Tah teh doa teh bakal uwih deui ka urang, Pak. Kieu bunya ya Pak. Kieu sakediknya ti Ustad ye. Kieu. Jadi doa anu bakal balik deui ka urang teh hiji, di mana ngadoakeun goreng batur terus teu diijabah. Eta teh lamun ngadoakeun goreng ka batur terus teu diijabah, maka doa eta teh mulih deui ka urang nu ngadoakeunna. Kartos. Punten nya ya. Bisi ibu bapak aya masalah jeung batur, si batur didoakeun ku urang. Ari pek teh teu diijabah doa urang, wayahna kudu siap. Si doa nu eta teh tamplok ka urang kabehanana. Nya. Aya jalmi paralona ruksak. Jawa kieu cenah jelema saha nu ngajejek paralon cing rengkod sukuna. Mohon jangan kitu nyari cing rengkod cenah sukuna ieu cenah nu ngajejek paralon. Moal teuing eta teh dijejek ku sato, buat ting dijejek ku saha. Jol kitu we ngadoakeun 2 mingon ti dinya sampeanana rengkod. Moh, da kitu doa. Matak omat urangnya. Bisi urang di mana wae menakan jalmi anu ka urang aya teungeunna omat tong didoakeun goreng bisi teu diijabah, lamun teu diijabah balik deui ka urang doana ya atos wekeun bae. Matak Nabi ngajarkeun bagaimanapun orang itu bermasalah dengan kita, maka selalulah berdoa yang terbaik. Naon sababna ibu bapak doa lamun nu sae mah kieu nya ye kieu punten doa anu sae mah di mana teu diijabah balik deui ka urang, di mana diijabah yakin balik deui ka urang. Tah eta kuncina. Matak terhubung dengan Allah teh kitu. Matak jami nu mineng ngadoakeun batur mah sok beda jeung jami nu sok minta doa sakitu. Sok cobian ku ibu ku bapak. Aya jami nuju kata langsara doakeun, ya Allah mudah-mudahan cing dibangkitkeun usahana, cing disukseskeun, kumaha lamun diaminan ku malaikat. Cek malaikat teh amin, balik deui ka urangnya. Naon sababna? Kumaha lamun teu diijabah keun bae da balik deui ka urang. Tuh kitu ngagorengkeun ngadoakeun goreng batur mah eta masalahna. Matak lamun rek ngagogoreng batur kudu aya baturna. Ulah sorangan. Sabab lamun ngagorengkeun batur sorangan teu dosa. Ibu nuju naon? Ieu nuju ngomongkeun batur nah sorangan, da sieun dosanya moal dosa da sorangan. Da dosa teh lamun aya baturnya. Lamun teh aya baturnya moal dosa tuh. Makanya, kenapa tidak dosa? Amun sok lah ibu ngagogoreng batur sorangan dosa moal. Nah Ustad pan sorangan. Da kudu aya batur ngagoreng batur mah. Paling ge jami lamun ngagoreng batur sorangan. Naon disebutna? Nya sok ibu ngocoblak sorangan kieu. Cing saha namina naon? Geheasna teh pan jadi kitunya. Makanya begitu, semua apa yang kita lakukan itu tidak lepas dari konsep itu. Makanya ibu, bapak, kadek cing hati-hati nyambungkeun jeung Allah teh eta teh tina doa. Tina doa eta teh. Ngahubung jeung Allah, ngahubung sok. Dan doa mah goib teh katingali doa mah. Model tadi tipina di ditu, remote-na di dieu. Kan TV-na mah di ditu, tapi remote tadi dia jetrek. Contoh, ieu nya punya aya kamera kieu. Kan SIM kuning mah teh nyambung tuh jeung kamera. Naon anu ngahubungkeunana? Tapi jami anu nonton di luar katinggal. SIM kuning nuju nyarios kieu. Tah eta doa mah model kitu. Makanya hati-hati, sabab naon? Sabab teu katingali tapi nyambung. Nah, eta anu kadua tuh hijinya ya Pak ya diterangkeun hiji-hiji heula Bu nya ku SIM kuring Pak supados engke mulih ti dieu oh nya kaharti ayeuna mah kesimpulan SIM kuring naros Ibu punten Bapak berarti nu panghadena ngadoakeun nyalira minta doa ka batur atau ngadoakeun batur lan ngadoakeun batur mah yakin di tah kitu matak sing mineng ngadoakeun nu sanes tapi kudu nu hade
ngarah naon lebar sabab diaminan ku malaikat kitu we. Aya nuju ngebon katingali ku beurit ya Allah mudah-mudahan we nya mudah-mudahan we kapayun mah cing lancar cing panena sae doakeun ku urang paeun kieu alhamdulillah sia ku beurit naon abdi teh cenah nah di si eta unggal taun cenah hapanen teh alus wae adi abisna ku beurit wae tah ayeuna cenah ku beurit ka halaman sangarah karasaeun da ulah kitu naon sababna bisi malik ka urang bisi malik ka urang. Nah sekarang bagaimana caranya ibu bapak ingin tahu enggak bagaimana Allah itu terhubung dengan cepat sabab naon upami aya jami di Amerika pak upami aya jami di Amerika ditelepon di Indonesia nyambung teh nyambung asal langsung roaming we nyambung ke nana kenapa karena kadang-kadang sarua di Indonesia aya sinyal nya sinu ditelepon tak tadi sinu nyambung wae sinyal keur di mana keur di leuweung tuh bari eta teh salepur di ditu bu nelponna nya nebikeun kan naik kana tanggal kalapah yang dengan sinyal naik kana tanggal kalapah nembe we nyambung nah ustad pan aya ayu doai asma di mana sana doa anu paling dikuping ku Allah paling didangukeun ku Allah asma itu artinya dia lebih sampai sinyalnya kuat. Gitu sinyalnya kuat. Ibu bapak gadung TV geningan unggal TV beda-bedanya nu ieu mah geningan teu aya siaran nu ieu nu itu mah aya eta aya cenah RCTI di abdi mah teu aya cenah nang di abdi mah Indosiar aya di abdi mah teu aya cenah Indosiar tuh padahal salemur nya padahal salemur ari eta cenah didinya Persib kenging menang di abdi mah cenah 2-0 menang ari di abdi mah ere 2-0 eta mah mungkin kejadian gitu. Namanya Persib nu sarua main. Oh berarti eta mah nu 2002 hiji meureun mainna. Kenapa? Karena apa? Karena bisa saja begitu. Apa yang membuat sinyal itu kuat dengan Allah itu bagaimana? Allah sudah kasih lewat nabinya. Ayu doai asma ya Rasulullah. Ari sinyal doa anu paling kiat di mana? Kata Rasulullah, hiji pi jaupil lailil akhir, yang kedua pi duburi sholatil maktubah. Nah, jadi engke nyambung ka dieu. Kumaha? Ya Rasulullah, doa mana yang sinyalnya kuat dengan Allah agar kami terhubung dengan kuat? Cek Rasulullah, hiji fi jaupil lailil akhir, sepertiga malam terakhir. Di antaranya ketika Anda itu bangun wannasu niyamun, orang-orang lagi tidur Anda terbangun. Ketika Anda terbangun di saat orang tidur, saya teh sinyalna teh hebat. Sabab naon? Sabab naon Bu? Karena internet sedang tidak banyak digunakan oleh orang. Sok nelpon jam sabaraha sok cekas. Nya, di mana jami geus lariren nyepeng HP. Tapi lamun jami hampir kabehana nyepeng HP sinyalna biasana sok luklep naon margi sok naon kasabab engke katarik ku tiap jaringan dimanapun. Oh nya jam 2 geus kalurem jalmi teh geus teu nyaro loba HP leresnya saur kalau ge sami wayah kieu mah hararudang kabehanana engke makan loba nu sare lep abdi mah gugah we. Begitu orang sedang tidur kita bangun langsung sinyalna kuat ka Allah. Berarti tabu sabaraha? Fi jaupil lailil akhir, sepertiga malam terakhir. Di antaranya jam 2:30, jam 3:30 dugikeun ka subuh. Eta mah Bu yakin sabab jami keur cinggal lolepak. Lamun dina HP mah nuju seueur di off-keun sadayana. Aya kuotana mah ngan teu nuju harirup, tapi begitu bangun tidur berebet kabehanana, harirup kabehanana HP. Wayahnya sinyalna pabeulit parebut ku sasaha. Harusnya rada entengnya. Jadi cara ngadoa mah kita we siga HP nya. Jadi kudu kitu. Jam sabaraha jalmi seueur muka HP? Sok jam sakieu hampir semuanya. Dan yang paling tinggi ratingnya maghrib, Pak. Awas, maghrib mah jelema panglobana. Dan ternyata iklan yang paling mahal adalah maghrib. Kenapa? Karena iklan di maghrib itu semua lagi nonton semuanya. Komo bulan puasa pang tinggina teh maghrib, Pak. Sebab kabehanana lajo TV neangan adan sakitu we. Ya, itu maghrib. Ya, lihat aja acara-acara maghrib itu paling rating tinggi. Karena apa? Karena sedang menggunakan komunikasi yang paling banyak sekali. Dan itu nanti mulai berkurang dari jam 10 malam.
berkurang ke dia kapentingnakeun mulai aya wayah kieu mah tis enjing dugikeun ka magrib mah budak tong boro-boro kolot budak leutik ge marake sakapeung urang kan parebut jeung budak tiktokan nya kadis mama cenah ke atuh mama rek tiktokan heula cek indungna mama gencan jadi we duanana tiktok tah duanana nya kenapa karena begitu. Yang kedua apa? Berarti engke 3:30, 3:30 dugikeun ka subuhnya bunya. Sok gugah. Kenapa? Nanti orang-orang lagi tidur hebat itu, frekuensinya naik semua kepada Allah dan Allah mendengarkan ucapan kita. Nya bahasa enteng nama kieu. Jalmi lamun sok gugah enjing-enjing dina waktu saat tahajud mah eta teh sok dibedakeun ku Allah darajatna. Matak siga manuk bu anu sok kudang bajah kitu mah. Manuk mah can pernah kaberangan sare sakitu we. Sok tinggal aya nu manuk gugahna jam 8 isuk-isuk. Aya manuk gigisik jam 7 gram. Moal manuk mah tinggal di tongcing caricit teh jam sabaraha tinggal di 2:30 jam 2 komo hayam kongkorokna teh jam 2. Kenapa? Karena ayam tidak mau didahului bangunnya oleh binatang yang lain. Mata rezekina beda. Manuk mah di mana angkat kosong uihna telihna eusi. Kenapa? Ku Allah dibere rezekina bakal kitu. Anu kadua iraha Piduburi sholatil maktubah sebelum salam. Karena apa? Punten Pak, rata-rata bu saat acan salam jarang jalmi nu ngadoa. Innaka hamidum majid, kan aya doa di dinya. Allahumma inni a'udzubika min adabi jahannam wa min adabil qabri wa min fitnatil mahya wa mamat wa min fitnatil masiihid dajjal. Kan eta aya doana eta. Begitu sudah ngadoa eta assalamualaikum da waktu ngadoana gitu panjang harisinya anu teu aya di angok kuno sanes mah tara panjang waktuna saketik bu eta Pak hiji nuju salat kan bade salam jarangnya nu ngangenya sabab urang kumaha begitu innaka hamidum majid langsung hayang salam wae teu inget dirinya aya doa punten bu tong boro-boro anu teu diajar nu sok diajar ge poho ngadoa rek salam sakitu we. Padahal eta terus innaka hamidum majid Allahumma inni a'udzubika min adabi jahannam wa min adabil qabri wa min fitnatil masihi wal mamat wa min fitnahil masihid dajjal. Kan eta teh doana kitu engke teh assalamualaikum sinya nuju sae hiji saperti luma terakhir anu kadua nalika bade salam saatos tasyahud. Cobian didinya lamun bapak ibu teu karaos maka engke terhubung dengan Allah bagus sekali. Mata gunakeun dina 2 waktu nu eta. Kartos nya apal doana? Ya. Allahumma inni a'udzubika min adabi jahannam wa min adabil qabri wa min fitnatil mahya wa mamat wa min masihid dajjal. Eta doana ka Allah sampaikeun. Eta teh doa nu opat eta teh Pak, 4 poin eta teh keur nyalambetkeun urang dunya sareng akhirat. Tos sakitu heula, nomor hiji we heula nya doa sakitu we. Engke nomor 2 nu ngahubungkeun jeung Allah teh Quran. Kumaha carana? Nu katilu engke nu ngahubungkeun jeung Allah teh salat kumaha cara? Tah ayeuna mah tos sakitu heula sajam tong lami-lami teuing. لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجا دينك بحر